Pemirsa simkuring ayeuna nuju aya di gedung Sabuga. Tuh tinggal di pengkeren simkuring seueur anu nuju ngantri di dieu teh saurna bade diayakeun acara Kompas TV, Kompas Kampus tepatna. Aya sababaraha di acara salah sahijina nu matak ngirut seueur peminat nyaeta Ancor Hunt. Audisi atau lomba presenter. Nah, tapi jika nu ngalantri di ditu mah sanes sadaya bade ngiringan Ancor Hunt, kumargi kanggo ngiringan pasanggiri Ancor Hunt teh saurna kedah screening heula, screening picture. Nah, anu ngiringan screening picture seueur namun anu kapilih teh mung 70 jalmi. Nah, ayeuna tos tabuh salapan langkung 20 namun pendaftaran kanggo daftar ulang teu acan dibuka keneh wae. Sedangkan numutkeun email terus informasi-informasi nu parantos disumebarkeun saurna pendaftaran ulang teh kedahna tabu 8 dugi ka tabu 10. Nah, nanging ayeuna tos tabu salapan 20 teu acan keneh dibuka. Aya naon nya? Tinggal itu. Tos ngalantri di paling pengker. Sakitu heula laporan ti simkuring. Pami simkuring tos dilabat nya.